Calageur di lembur barudak. Ah, balik deui jeung Ipin Capruk di episode berikutnya. Naon juga berikutnya euy? Kalau karek syuting soalnya bete euy. Ieu syuting nu kadua teh kaduanya. Barudak. Duh, ieu mah euy, tong poho di subscribe, komen jeung like nya. Alhamdulillah euy akun geus mulai naik ya, urang ngarasa semangat ya anjing akhir tahun kegiatan urang nya otomatis dikadiekeun euy, maksudnya difokuskeun kana syuting lah nya anjing barudak. Tong poho lah cek urang eta komen euy, ramekeun euy komen euy. Ngarah semangat urangna bisi aya rekomen hayang dibahas naon heuh sok we kirim anjing nya dina komen urang reaction video anu pertama barudak ces ah. Ah. Ieu nunutan deui nya anjing asa inget video keur awal syuting tuh. Beda kumaha nya aya nunutan mah euy. Emang sebenarnya paling ngeunah euy sare teh nu nunutannya. Nikmatna teh tiada tara walaupun hitunganna menitnya hitungan detik anjing nunutan mah. Kan kitu teh euy nu nunutan mah kadang picilakaeun ciga si bapak ieu tuh. Madukana si bapak ieu teh Paris Fernandes anjing ieu da ngan pede. Heueuh tanggal cau matak langsung disunul sia mah lain dicitak anjing tanggal cau. Tuh beunang kan biwirna anjing karunya euy. Bodak. Heueuh nu inget mimitinya nu mimiti aya ucapan refleks teh gaga nu nunutannya. Da kitu pasti anjing nunutan mah. Tah ieu bener euy sosorodotan kearifan lokal. Ah anjing teu jengkang si emak euy. Duh euy karunya euy nini jabarnya. Tapi ieu benernya ieu mah leueurna teh kulumut sia euy nu kieu mah euy. Sosorodotan kieu mah aduh anjing. Tapi leuwih horor keneh sosorodotan di Karang Setra. Anjing naga. Eta anjing mitos aya silet teh nya anjing tah. Eta leuwih parah euy anjing. Ieu mah terbuka terus ponok deui nya make ban anjing si ibu. Sing sehat-sehat bu ah anjing. Ngarah bisa ulin deui bu. Cobaan Karang Setra pokona bu mun geus sehat di dinya nyobaan Karang Setra ieu. Magoga kayaknya punya dendam nih. Heuh sia euy pokona mah urang ge loba pengalamannya, pengalaman kieu anjing gara-gara Google anjing Google Map kajebak ku jalur-jalur anu kieu matakna maneh anjing mun make motor ieu mah neangan neangan jaraknya anjing neangan jalan entong make non si Google Map na teh anu motor kudu mobil ngarah teu disasabkeun siga kieu nya. Emang leuwih gancang nya si jalan teh tapi heueuh kitu teh anjing tingali horor anjing. Urang aslina ngalaman kelak urang diputar videona ya anjing. Ieu naon ieu euy? Bobogohan nya. Ah tingali. Ah mah geus katebak urang ieu pasti naon geura. Ca aing ge anjing tah. Si ieu si teteh ieu teh anak si ibu nu tadi. Anjing sarua. Si ibu ieu anjing anak nu katilu anjing si ibu. Sarua anjing ti sereuleuh tuh tinggal tuh. Ah ieu mah pasti pasea we soalna naon gaga dileupas anjing eta naon genggamannya anjing ti sang kekasih anjing. Aduh anjir ah jabanding es krim murahnya anjing es krim teh jabanding kumpul eta teh anjing meulina teh kumpul duitna teh. Salah anjing sia euy. Ieu Eka. Ah anjing. Eta aing euy kaciptanya anjing pas labu budakna jeung ngakaknya anjing rek kumaha manehnya. Pas labu budakna jeung ngilu seuri anjing kumaha maneh rek kumaha anjing. Tapi eta aing reaksi si bapana nya kalem we anjing ti iskul anjing. Ti iskul teh aing kacida anjing eta kacipta mun budakna langsung seuri anjing. Goblok anjing. Ais, ieu ieu mah bener euy edisi ti sireuleuh pokona poe ieu edisi ti sireuleuh tuh tingali. Aduh anjing jebaring takeun mau gorengan anjing. Heuh tapi da kumaha nya di lembur mah kieu euy. Hajat di lembur mah penuh dengan resiko anjing eta mah dek anu boga hajatna dek tamuna tinggal si teteh ieu geus geulis-geulis nya anjing leumpang dianggun-anggun teh sereuleuh anjing. Ah anjing ieu mah nya era nya nyeri terus dahareunna bahe anjing ieu mah combo pisan ieu mah euy. Karunya nya jeung seurikeun euy. Kade mah teh lamun hajat kanu kieu nya geus sidik teksturna teh lumpur. Heeh anjing make sepatu boot anjing mun teu make HP bootnya sepatu eta sepatu main bal teh ningan anjing. Karunya anjing si teteh. Ya naon ieu? Pona edisi labuh cigana euy nu ayeuna mah euy. Ojol eueuh tingali. Bak, aduh anjing ieu ciga babatan urang si Adi euy. Labuh tingali. Ah geus kieu mah Manehna api-api teh euy ngarah teh era teuing ah api-api urang jadi ieu can jadi congcorang can tinggal. Di jukut tuh anjing geus girang tinggal set. Lep ti dieu tas. Sereuleu. Ah anjing langsung we nyamar jadi congcorang tinggal manehna. Khawatir anjing mana. Heuh urang teh apa nya anjing ieu edisi ternyata edisi nu ti nu lalabuh ti sereuleu anjing. Ya naon ye anjing ketika mandi air dingin. Heuh bener euy. Alah anjing geus skill hade kieu euy. Bener anjing cek aing mah. Ah iya anjing ieu mah ieu mani-mani pangangguran nu kieu euy anjing. Nu hudang beurang nya anjing pasukan hudang beurang teh naon sebutan teh pode aing euy anjing. Pasukan hudang beurang pasti kieu manina anjing pada mainna mah anti air atuh matakna hudang beurang manina ge beurang kieu. Hudangna isuk teuing nya tamas we ngan panon nunggu tamasan teh euy. Tapi meuh aya ilmu pengetahuan anjing tips ti urang nya mun maraneh mandi mandi make citiis isuk-isuk ngarah teu beunang stroke jeung kolesterol nya. Naon sih anjing ngaranna teh pokona kaserang lah. Ti handap heula euy, sebol heula suku terus ka luhur terus kanu kaluhur sirah mah pokona terakhir we di sebol. Bisi eta tah anu loba menyebabkan kematian di dalam kamar mandi. Anjing aing ciga dokter Boyke anjing. Naon dokter Boyke anjing. Lain dokter Boyke nya anjing tah mah. Yeuh anjing jemput ayang. Sedap anjing. Skill anjing skill euy. Ngeri anjing. Ya full skill ya euy. Ngeri aja jeung pembalap mah nya anjing. Di urangnya aya anjing si Magila tapi teu kieu-kieu teuing nya euy si Magila mah ngan saukur nabrak-nabrakeun anjing ya halus euy Thailand ieu mah jauh anjing. Ieu ieu orang Thailand ieu mah. Tingali ah anjing full skill anjing saya teh euy. Ya naon ye? Wah, ieu mah geus pasti nu cilaka ye. Oh ya aplikasi ye, make aplikasi ye. Teuing aing. Ah anjing si ieu euy. Cik. HD jadi ciga alien anjing. Ciga alien anjing si ieu mah euy. Bae emang mending kieu tapi kasep kieu cik urang mah mang euy. Koreana dapat banget gitu ku si Fitna euy anjing. Si Mang anjing terobsesinya anjing ieu teh bener euy perkoreaan teh. Jadi bikin orang terobsesi heuh hayang ganteng, hayang bodasnya. Makana manehna disiasatina ku aplikasi anjing. Tapi da bang teu pantes bieu mah euy hampura anjing. Tah anjing teh ieu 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 keur tarik tamang ye. Ini nu paling hareup pasti anjing obsesina gede ya. Tingali, oh ngeri anjing. Cecangirana mah euy geus geus pol ye euy. Mung eleh ye si Neng ieu mung eleh nya katengok tuh. Edan mampus mampus tuh tingali. Keren keren euy. Kudu sih mah memang kudu dipanghareupna anjing jadi ngarah si Cyward nya kasih naon ngaran teh lawan ge nyieun sieun anjing da dipolototan ge sieun geus teh eta mah anjing. Ieu budak ieu. Inisial F anjing bawa budak urang inisial F mah anjing Fuad anjing. Mengeluarkan jurus terpendamnya tinggal anjing. Tah anjing. Kita gitu euy, budak urang ge kitu anjing. Mun hayang lodom sok ka sisi budak urang ge euy teu ngomong ye ujug geus kaluar karek kayak ngomong heuh kitu da anjing inisial F bawa budak urang itu pawas euy. Bae cenah naon nya ngaran ge budak anjing. Tinggal set keluar tenaga dalam, keluar tianap, lep set. Anjing. Tuh HD anjing geus ah tang ieu. Ini perpodolannya anjing minggu kamari perpodolan ieu mata views urang butut cewek ngebahas perpodolan mah aing aing. Wah anjing si YouTube teh nyaho nya nu geuleuh-geuleuh mah anjing tong di ieu. Asli euy views urang nu minggu kamari butut pisan gara-gara awalna ngabahas perpodolan euy. Admin urang ge kudang urang bejani anjing tong disimpan di hareup anjing perpodolan mun di tengah tadi ujungnya kacau anjing. Ya tinggal ieu anjing alien deui wah ieu ge ciga alien nya anjing. Sia keur cosplay jadi alien ya. Tuh. Random anjing barudak mah da euy. Nah. Tinggal ieu euy. Ieu nya teu nyangka urang anjing rajin salat anjing Spiderman keur leutikna mah. Ieu naon ye euy, kala keur sarare nya eta tadi di tempat gawe. Oh ini eta beurit euy eta mah euy. Beurit asup anjir. Ieu beurit bener-bener nyaho liang nya. Bisa dipastikan ieu beurit jalu. Teh buru-buru kumas euy eta jaram teh. Aslina euy, anjing karunya anjing si teteh. Heueuh anjing traumana eta mendalam eta mah euy. Pasti mun boga salaki ge ditempo heula anjing boga salakina ciga beurit teu. Anjing mun ciga beurit. Ciga beurit pasti embungeun ayeuna. Ya permainan naon ye? Ah anjing euy. Kela anjing. Ah, anjing reuwas goblok anjing. Wah, aya we anjing video-video nu kitu nu ngareuwasnya bisaan gitu batur euy. Bieu nu terakhir tah anjing nu ngareuwasnya. Sugan maraneh lalajo nepi ka terakhir ngarasa ruang ngareuwas jeung urang nya. Bodak lah anjing kayak urang next episode we. Pokona euy syuting poe ieu anjing loba trouble euy. Aing curigana mah nu Kemis kamari jurig euy. Heuh tadi lah anjing cai aing ngaganggu anjing sampot langsung ku jurig urang euy ku penghuni di dieu euy. Doakeun we bodak urang cing salamet. Syutingna ngarah lancar anjing ngarah jurig jeung nu di dieu teu ambek teuing gitu nya. Bodak panggil di next episode jeung Ipin Capruk. Bye. Cus.